Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng sonten baraya sadayana anu aya di kulon di kidul di wetan sareng di kalerna. Mudah-mudahan aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Tepang deui sareng manggetar dina acara dongeng Sunda. Nalakon Tunggara Numawa Bagja seri kalima. Dongeng tanpa naskah esturing sajalantrahna wae supados teu nyangkolong teuing kana waktos baraya. Dina hiji waktu Idris kaciri dangdan menis saged pisan teu cara sabiasana. Poe eta mah asa ku ginding-ginding teuing. Sing horeng si mana horeng geuning Idris teh boga niat yen penting eta eudeuh nepungan nu jadi bebende hatena anu salama ieu ngait dina hatena nyaeta Nyi Romlah. Sanggeus dangdan terus atuh bebeja ka indung bapana yen manehna erek ulin cenah ka babaturana. Indung bapana teu loba ting tatanya terus wae diijinan. Sanggeus kitu Idris turun ti imah ngagedik bangun anu siga anu rusuh. Dijajabkeun ku sorajang kerik kejenggaang anu laeng di sapanjang jalan. Sakapeung sora angin ngagelebug nebak kana tetangkalan sorana seah. Bubuhan aya di pepi lemburan. Kaayaan teh poek mongkleng buta rajin. Ngan ukur kaciri cilak-cilak cempor anu cinggarantung di imahna masing-masing. Kurang caturkeun wae Idris geus nepi ka imah Nyi Romlah teu leleda. Terus wae unjuk salam bari jeung keketrok kadeng di jero aya nu nembalan. Sing horeng eta teh indungna Romlah nyaeta Uneh. Saha di luar? Cuk Uneh. Abdi Idris Bu. Cek Idris nemalan di luar. Oh Idris kayak sakedap cek Uneh bari ngojengkang kana panto. Reket atuh panto dibuka brai kaciri di luar aya nu ngajanteng. Ae Idris kamana wae li lawas tilawas bari nage. Kunaon atuh cek Uneh. Aya we Bu di bumi paling oge abdi mah ka kebon para ka mana-mana cek Idris. Nya pugu itu Romlah ngalamun wae ka mana cenah Idris teh aya wae sumping manawi teh gak nu enggal. Cek Uneh bari ngageik seuri. Ah ibu mah ka mana wae teu abdi menetara ka mana-mana paling ka kebon cek Idris. Nya syukur atuh sok atuh ka jero tong di luar teh di rambut kelong geura cek Uneh bari ngabalanya seuri ngaheureuyang ka Idris.
Idris telalena terus saat atuh unggah asup ka jero yuk tinu sama sila menihane prak kayak atuh dagoan sakedap atunya kurang gorowan gerak romlahna cekune gitu nanti bari ngaleos ka tukang nyamperkeun ka kamarna di Romlah. Ari Romlah lain tengah denge aya Idris manehna teh puguhan jadi gegepegan atau campur ke jeung Erat. Ari atohna BBNDH datang tadinya nu teu disangka-sangka di tadina bakal aya nu datang. Ari erana buka BBN ya tuh buka rasa nyari panggih teh asa rampang rempeng muneh haritang ngadeukeutan pok atuh ngomong bari jeung hahare bosan. Romlah itu aya Idris di luar sok atuh geura dandan nyewa dari nari awewe kikituan cekune ngagabu. Romlah harita terus cangkat bari jeung langsung kacai si beungeut bebersih heula bubuhan aya BBNDH teh era teh cenah lamun panggih kudu kikituan mah cek pikirna sanes beres dicai terus kesat-kesut dandan diwedak jeung dilipan bari jeung intik ngenteng teh bunga kelingeuk bangun anu gumelis. Ari une harita terus ka dapur nyokot teko ke jeung gelasna kabenaran poe eta manggulup sampe kareknya teh bage karek dijahit terus diwadahan kana piring bari jeung dijingjing dibawa ka tengah imah. Idris, iya ibu teh tadi ngalak sampe dua tangkal teu loba teu nyobaan gitu sampe teh geuning geus garan teh sok atuh mumpung hanet keneh geura cekune hatur nuhun Bu katampi pisan cek Idris. Keur kitu Romlah nyamperkeun ka tengah imah. Kang Idris damang cek Romlah. Sae Romlah sawalarna kumaha? Alhamdulillah Romlah ge sae Kang. Kamana wae atuh ni lawas tilawas cek Romlah. Aya Kang mah di bumi we tara kamana-mana paling ka kebon cek Idris. Kitu na teh sarua jawabana anu teh kumaha tadi dibejakeun ka indungna. Lain mama da ibu mah bade ka dapur deui bari nage itu keur nyangung pan. Sok we ku ibu ditinggalkeun heula nya. Cek indungna muneh. Nya mangga Bu teu sawios-wios atuh ari nuju barang damel mah sok we dilajengkeun. Nya kitu we. Sok Romlah eta klub sampeuna geura cenah di imah atuh cek puneh. Nya Kang leget atuh ieu klub sampeuna nya lumayan cek Romlah. Nuhun Romlah katampi justru akang teh ka dieu teh asa kusono ka Romlah ni asa ngantung wae dina soca cek Idris bari jeung arep